Panggung MC selaku pengatur waktu pengjajab acara alternatif Panggung Wajib. Dulur-dulur anu salamur baraya anu araya teh hilap ka warga-warga anu sami hadir ngetebihna ngecaketna kamurang kalina sepuh sinarang anomna. Alhamdulillah dina kesempatan hukum ieu urang tiasa ngumpul ngariung Pak Amprok Jonghok Patepang Wajah atanapi Patepang Rarai dimana nyaeta dina dinten ieu teh mangrupikeun dinten anu karentang endah tur bagjana khususna kanggo pangarsa Bapak Oman Liwah Ibu Ijin Sulastri dimana anjeuna parantos ngadahukeun putri anu kadideuh nyata Neng Diana Kak Cep Indra Jaya. Kukituna urang doakeun ku urang sararaya ya mudah-mudahan anu nembe ngajatuk rame sing janten keluarga anu sakinah mawadah tur warohmah amin. Keluarga anu saling ngaitkeun ka asih, keluarga anu saling mangkeutkeun ka dedeuh, oge keluarga anu saling manjangkeun ka nyaah. Oge sareng mudah-mudahan sing dipaparinan urang kali anu soleh tur solehah amin. Ya Allah ya Rabbal Alamin nyaeta budak teh. Hayang meureunnya urang teh boga budak katurunan anu saleh jeung saleha hayang. Hayang. Cik coba uing arek tanya. Ari budak bu sabaraha huruf? 5. 5 huruf. Eta teh budak teh aya hatina, aya maknana. Kira tak dikira-kira tapi nyata. Coba urang papai hiji-hiji. Budak diawali ke huruf? Huruf B, nyata budaknya tuh jauh dina biaya aneh ngeras deh bu. Nah, anu kadua huruf U, nyata budaknya urus, urus kenen tatangkalan wae anu cicing hayang urus kudu diurus, komodo ieu budak anu hirup bari turunan urang, kitunya kudu diurus, urus kenen. Anu katilu huruf D, nyata didik kenen, TK, SD, SMP. Tapi wajib nya kitu urang supaya kenaon diketahui budaknya supaya meunang ilmu anu bermanfaat nyata didikeuneun gede saeutik huruf A nyata arah keuneun leres teh Pak da keukeuh aya nu ngaranna kolot mah Bu Pak nya budak teh leutik-leutikna gede ku gedena masih keneh loba eta rasa kemelangna teh tah matakan nyata diarahkeuneun huruf A na. Ayeuna nu kalima huruf K. Sapertos panganten nyata kawin ke kitu. Patakan dideuna aya paribasa, mitoha jeung minantu, mitoha teh mimiti tugasna habis, minantu mimiti narima tugas. Tah kitu nya janten ayeuna mah Neng Liana teh aya nu tangeng waler lahir sinareng batina nyata Cep Indra Jaya. Urang doakeun urang sakali deui yang mudah-mudahan ieu anu nembe ngajatuk rami sing janten keluarga anu sakinah mawadah tur warohmah. Amin. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Urang selamat heula nyata ku bodoran glamor gabungan lagu dan humor. Panginten laguna atos tadi dicanakeun ku artis, da enak tinggal humorna bodorna peak gitu nya. Semangat ah. Urang kawitan ku ngucapkeun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duka dukung, duka pare, ya tehnya melakna di barasehan. Duka tunuh, duka sare, sorak abet aruh. Ari jelema na seutik nu ngajawab loba. Dibaliknya. Ieu mah jigana tehnya di samping teh di salempak, salempak teh make kutang. Ka kuping tapi teu kompak, jiga nu geus mikiran hut. Kan hut apa ulah ka pikiran Bu. Ayeuna urang keur hiburan. Hiburan teh nyata mangrupikeun mukakeun lawang kabungah, nutupan lawang kasusah. Hiburan cing jadi tontonan, tontonan cing jadi tuntunan, tontonan ulah deukeut ka jadi tantangan. Daripada tontonan jadi tantangan, mending keneh neangan kelar mah aya teng, tengah aya kelar teng-tengah. Aya. Ini sering nyanyikeun lagu Rita, uing mah teh aya. Kalau ada makanan di meja, saudara-saudari, mau nih deh, ah,
Diluang atuh rek diluang kudu kompak coy. Kudu kompak kabeh jadi leuwas nih kan kitu mah. Sok rek ngiluan kompak, tuturkeun bunturna turutan kadinya. Sok mangga baru dak tuturkeun bisi hayang ngiluan banyak kitu. Lah cepuang ri, cepuing ri. Ri kitu nyampe. Jadi kena kan kompak mah berjamaah teh akhirnya. Sok. Saudara-saudari yang di kanan, yang di kiri, yang ke situ, yang kemari, yang duduk dan yang berdiri, yang bergabung dan yang sendiri, sebelum acara ini kita akhiri, izinkanlah saya memperkenalkan diri. Nama saya Cewau bin Mukti Rasa Strawberry. Lahir di bulan Januari, pendidikan SD Ciputri Taman Safari. Lanjut SMP PGRI, cita-cita ingin menjadi menteri, namun sayang gildok meri. Tapi patut disyukuri, karena hidup bisa mandiri, rukun suami istri, jauh daripada penyakit buduk dan disentri, serta sakit pinggang setrumkan biri-biri. Baiklah, sebelumnya saya akan membawakan sebuah lagu yang berujung nyari. Namun mohon maaf atas kesalahan yang tidak disadari. Maklum manusia tidak luput dari kelemahan dan lupa diri. Maka dari itu, I'm sorry. Tapi sebelumnya juga, enak ya bu, kita bintang tamu ayah tilunya. Jadi Superma, soalnya kata informasi tadi MC tadi. Superma ternyata juara dangdut mania dadakan kabungkur tahun 2006. Tah barengan jeung almarhum Agus Kenek tah kitu nya. Suruh press tepuk tangan atuh tepuk tangan. Hai. Hai mah yang rakes juga di bareng nih. Aingnya. Nempak di bareng nih. Ditarik eta nasu nempak tah. Tah kitu nya. Oke nyata nini-nini tama ijem junior teh. Ieu teh usia na teh nini-nini teh 115 tahun geus kolot, Bu. Geus kolot, geus marewak lah kitu nya. Tapi masih kene katingali cenghar, masih kene katingali kuat, sareng masih kene katingali energi. Bilih ki ibu tah runyungna nyuhunkeun resepna, samada kitu taruskeun langsung ka dina tah. Semangat diburu-buru oleh guna non ini mah kamari ge bun cisaam. Jeung diburu-buru naik kana panggung. Ari guru panon dipasang ari panon ting aleut. Semangat urang iih dia anggel awak ieu mah nya supaya sambil ngantosan ini mendados nyata judulna 7 beta. Yeah.